Hi, good morning everyone. Today we learn Sundanese with me, Miss Ina. We learn about Sundanese language. How are you today? Yes, good. Are you okay? Yes. I hope we are all in good condition. Ayana, orang belajar tentang nama-nama bagian awak. Ya, eta contohna ye di wajah. Iye namina, ya. Iye namina pangambung atau irung. Upami iye naon iye namina? Ya, betul. Iye namina lambai atau biwir. Upami iye mit. Iye namina soca. Ya, betul. Soca. Upami iya nu dua di kiri kanan naon namina? Ya, cepir. Upami iya paragi nulis naon namina? Ya, betul. Ramo. Aya sabaraha hiji ramona? 10. Upami iya di dieu dugi ka dieu naon namina? Ya, panah. Anu iya namina mastaka. Nu iya namina rambut. The same with bahasa. We call it rambut. Nu iya namina taa atau tarang. Upami nu iya namina halis. Nah nu iya, who know? Siapa yang tahu? Ya, namina memuncangan. Nah, nu iya namina bitis. Nah, nu dicepeng iya namina tuur. Nah, nu iya namina sampean kiri sareng anu kanan. Upami iya naon ini cepeng ku panangan ya dada. Nu iya namina waos. Nu iya angket tata napi gado. Sarang terakhir iya namina dampal suku atau napi dampal sampean. Thank you for watching. See you next week. Bye.